Bray. Bray. Allahu Akbar. Naon? Ih, hah? Urang nomor pertanyaan Ah, ya. geus pasti nya sok. Simple. Sok. Asa hiji diala, asa kabeh teu diala. Naon? Ih, pertanyaan teh sok nu waras atuh Ji. Waras eta oge Bray ih. Ya, nah naon ge nu asa kabeh nu diala jang naon asa hiji atuh diala. Aya di mana-mana orang nanya pasti aya jawabanana Bray. Berpikir secara logika matakna. Moal aya haji Aya teh. Bray. Ih, Bubuhan lain. Pokokna mah jawab we eta mah. Oh, da Asa hiji diala, Heeh. asa kabeh henteu diala. Asak. Oh, asak pisan meureun. Jadi buah anu buruk, nu koneng pisan diala hiji dipiceun dan didahar. Salah. Ah, nya Emang cek aing. uing nyebut di dahar dan henteu? Diala kan? Heeh, asa hiji diala, asa kabeh diantep. Astagfirullahaladzim Ji. Euy, Mana emang lamun nanya ke orang pasti moal aya jawaban nanti orang moal moal. Ih, Asli emang. lain ku masalah moal aya jawabanana ti maneh, kusabab dirinya mah mentok teu mikir Ah, secara logis gerak. Ji, penonton mana ge moal apaleun Tong haji. gagabah ka penonton Yeay. urang, penonton urang mah cerdas pinter teu siga di dinya. Tarohan. Sok buktikeun. Sok. Gas. Para penonton. Euy, Sok. cik, penonton komen-komen buktikeun ka si Bray tah. Jawab ya. Asa hiji diala, asa kabeh diantep naon? Moal apaleun. Apaleun. Eh, nyaon sok jawabanana. Kuis. Nah, make kuis teh. Sok kuis mah asak hiji dicabut diala, asak loba Anjing. dipikok.